Jadi kurang sih posodannya. Oh, cing juga budak Rasa berkan ya? Ya. Ari mah kunaon? Si Ina jodohkeun. Aya teh. Oh bener. Si Ina jodohkeun bukan otna, sebulan nyari kakek ini. Gimana emang ketira si Ina malah diduakeun. Heeh, tuh maneh mah loba teuing awewena. Rasapan ayeuna mah nyerina kos kumaha? Tapan karasa ya nama dari hatena si Ina kos kumaha. Mah ikhlaskeun kumaha diatur si jodohkeun mah. Geus saya nama rang itu kan kena kana. Kumahanya jadi teu para rebut ieu. Masa badolah kamari ke si Akang nyarikeun Inah. Masa mah maminta Akang di. Hari ini kunaon Rembay? Geus ayeuna mah mungkin ieu jalan terbaik yang Neng. Si Ama ulah dipikiran si Encep mah mungkin ayeuna mah jalan terbaikna lajeng si Ucup. Geus ayeuna mah keur ditu ge keur Mamah Parawan, Mamah teh dijodohkeun. Awalna mah Mamah ge teu resep. Tapi lila kalilaan mah nyaah. Ayeuna mah kumaha mama we, ina mah nurut ka mama, ina mah embung jadi anak duraka. Ya, Mama arek ka kamar mandi heula. Nah, geura gugah tuh, tos barang. Ada. Iya undangan saha nu arek ngabagikeun. Iya mah aya nu ngabagikeun undangan mah si Ati jeung si Isah. Tos ayeuna mah telepon si Atihna. Halo Ti. Assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Naon ah? Tiasa ka bumi teu? Sabari ajakan si Isah ka dieu pangbagikeun surat undangan. Oh, nya kedap ka dinya nya ka bumi. Kumaha nya? Si teh balik kampung. Sudah ngabagikeun same sorangan. Tih, ka mana? Ieu arek aya masieuna, arek ngabagikeun surat undangan. Saha ieu teh nu kawin? Akan ditangga bagi undangan di mana ge anteur sisana eueuh deh ting ka mana balik kampung cenah. Ayo atuh yuk kitu mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ka dieu Ti asup. Nya, Mama aya si Ati. Aya si Isah ka mana? oh nya mah deket atuh ku Ati jeung ku si Siti dibagikeunna soalna si sama eueuh. Nah, mana tadi surat undangan? 5 minutes later. Gitu nggak kasih cecep doang, itu si cecep di mana ya? Mata nggak bertemu di dekat sini mah. Tapi itu kok si cecepnya? Film mati ya kok. Barang tepak. Ya. Cecep. Ati aya naon tumben? Iya ya undangan di sini ada cecep. Naon kan cecep? Orang yang saya pertama terus kumaha ditinggal lagi nanti pada ngerasaan sabarnya enak banget. Roti. Kita kurang betulnya kan nggak mau datang ke Neng kunaon ning lamun wae. Henteu teu nanaon ieu teh bahagia we teh nyangka. Cuman teh aya naon kitu lamun wae teh teh asa sedih kitu.
karumpul sadayana. Atau alhamdulillah. Terus kan tinggal kakak Nanya. kita itu aja. Saya nikahkan engkau kepada Ina Sutinas, perangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya sih. Ina. Kang Cecep. Ina mah tega. Orang terlela pokoknya mah. Akang. Enggak, Sep. Action. Geus Sep arma ikhlaskeun, geus arma urang nu kuliah si Inah buru. Aku titipkan dia, lanjutkan perjuanganku untuknya, bahagiakan dia, kau sayangi dia seperti ku menyayanginya, kan ku ikhlaskan. Saya nikahkan engkau kepada Ina Sutina, seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya Ina Sutina bin Bapak Udin dibayar tunai. Sah. Alhamdulillahirabbil alamin.